Ah, Heuh, enggak. Mantap euy urang kemana ka dukun sakti. Hah? Arek naon? Pokoknya urang kita tanya lah, ada dagangan laris. Oke, aya aya. Iya, Bla. Tadi ya. Itu bener aya dari mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Cager. Cager alhamdulillah. Aya naon aya naon itu? Aduh, aya perluan euy. Perlu naon? Urang teh hayang dagangan teh laris. Gampang yang dagang laris mah. Kumaha tah? Asal wani hargana we mayarna. Pokoknya makan nu harga mah ku aing bakal yuk kontanan enak. Oh, kieuna aya. Aya. Aja aya. Oh, mana caina? Mau cai teu? Ih, lu mau cai? Cai aqua. Itu di tukang ojek dagoan atuh nya. Oh, sok. Bah, tah ieu cai teh. Sok. Sok didinya beureum ayeuna. Karena napas. Hah? Huh. Ieu banyurkeun, jang ya. Kan heula ieu aing beunta apa kumaha ieu teh, Bang? Beunta. Gitu. Ieu banyurkeun anu baso. Awur-awur si beungeutkeun, heuh. Ah, si beungeut gitu. Heeh, 3 kali. Heeh. Ade ulah salah. Siap. Gitu. Geus eueuh Oh, geus moal gagal geus moal eleh saing dagang mah. Ieu mah pokona mah. Oh, nya geus, Bah. Heeh. Ya. Sok. Tah. Atuh nuhun ya. Ieu bener duitna. Bener. Heeh. Tah kitu nya. Ayo, sing laris nya. Heeh, hampura banyak. Ayo, ayo. Lumayan ya, 100.000 padahal mah aing teu bisa nanaon, tipu we ku aing. Gampang itu jelema jadi dukun, palsu.